Jadi anger Pak, pancaran cahaya hirup teh terjadi lamun manusia alus hatena. Matak lalakon kahirupan saban-saban manusia pek omean lain awakna, pek omean lain imahna, pek omean lain sawah jeung kebona. Tah omean mah eusi hate nu sebenarna. Bisi sawah lega jadi sombong, bisi imah badag jadi sombong, sabab manusia moal daek nganyang ka jelema nu gedong sigrong tapi sombong. Gedongna sigrong tapi eueuh nu nganyang, kunaon sababna? Nu gablek gedongna haseum pamatuk. Jelema sangsara imahna ku bilik bari molongo loba anu nganyang kunaon amis budi tamatak modal manusia mah hampura lain harta lain pangkat lain jabatan lain kadudukan bahkan lain ilmu tapi modal kehidupan manusia gumantung eusi hate nu sanyana bener sok balik ti dieu teh balik pangajian teh nu kudu robah teh lain tiung jeung baju nu kudu robah teh eusi hate lain ieu mah dapun mandek pengajian guntang ganti baju salah kita jangar haben we mulian baju tah nu kudu robah tina ladang pengajian mah lain tiung jeung bajuna tah eusi hatena nu goreng sing jadi alus nu pedit sing gera bager nu kedul sing jadi daek nu sok pasea jeung tatangga jadi tara nu teu akur jeung dulur jadi alakur tah eta ladang ngaji nu sabenerna ieu mah ngaji tuluy ka salaki popolotot ka tatangga masyaan jeung dulur teu akur boga harta para redit ngaji naon ece bener batak nu kudu ku urang dirobah adalah eusi hate nyarane karena harta aya beakna nyarane karena jabatan aya eureuna nana gerhana nyarane karena viral ge aya redupna pek nyarane mah ka Allah Ta'ala nu langgeng abadi salalawasna ibu nyarane karena kagelisan hambura tong lege gelis teh baheula pan ibu teh bentangna naon itu lembur naon ibu teh baheula mah bentangna kirap ayung pan ayeuna bentang teh ketit-ketit acan malahan mah ayeuna bentang teh buuk hideung jadi bodas lemah gagah jadi lemah ngomong cepetang jadi balelol tapi ego hirup jadi bentang keneh matak ngawangkong nanti gitu baheula mah lain baheula ayeuna huntu geus beak matak lamun ibu geulis bareto geulis mah ukur 30 ka handap 30 ka ditu mah geus eueuh nu ngaran geulis boga budak hiji gumeulis 2 cumentil 3 pakusut 4 awut-awutan pan 5 mah geus eueuh pika bitaun lamun sare teh salakina menalakop kana tabang da kaseretkeun malahan salaki jadi ipis teh kunaon teh kagali teh mata nu ngaran geulis mah relatif tah nu hirup manusia mah nu lain kudu geulis beungeutna tah geulis eusi hatena matak saban-saban manusia nu alus hatena hampura ibu tah ieu oge cai ieu mun jelema geus bersih hate cai ieu teh geus ngaharewos kana dirina ya cai naon cai herang sankua sebar hargana 5.000 oke 5.000 hayang teh ieu cai jadi 100.000 babari piceun caina ganti ku madu ieu harga 5.000 botolna antep caina piceun ganti ku madu tina 5.000 jadi 100.000 artina nu nangtukeun manusia lain botolna nu nangtukeun mah eusina nu nangtukeun manusia lain awakna nu nangtukeun matah eusi hatena matak beunghar bager terhormat beunghar miskin punten harga setik-etik acan hareupeun de unggeukan sae aden salira mah beunghar di tukang mah singku bangsat aden matak tak ieu botol bisa mahal caina lamun dipiceun ganti ku madu maka madu bakal 100.000 ngaran-ngaran madu boro-boro manusia sireum ge datang tah awak ibu teh kudu jadi madu artina ucapan merenah lamun pebatur tara ngarendahkeun ceuli tara sep gosip ngalengkah teu weleh kana bener hate sing nyacas bodas lamun hirup geus seperti kitu ibarat madu boro-boro manusia hampura sireum ge daratang pan urang mah ari botol alus ai jerona lieur akhirna laleur bandungan ku ibu laleur mah euteup di tempat nu kotor napelkeun ko kotor nyebarkeun panyakit hareupeun urang ngomongkeun batur urang eueuh si eta teh ngomongkeun urang alah laleur lain genah pangajian teh ibu-ibu ku unggeukan jigana teh nu kasiniran gitu kira-kira teh kuat kasiniran geus acungkan tangan mantau ke itu
Urang teh manusia, lamun jadi manusia kudu jadi manusia atau ulah manusia jadi lalu. Matak ngaharewos, ieu alam teh orai ngaharewos, bagong ngaharewos, monyet ngaharewos. Leuweung ditungguan ku monyet pan eueuh monyet ngarusak leuweung. Leuweung ditungguan ku orai eueuh orai ngarusak leuweung. Leuweung ditungguan ku bagong da eueuh bagong ngarusak leuweung. Tapi nah ai diserenkeun ka jelema nepi ka leuweung beak nepi ka paburantak banjir di mana-mana gempa terjadi longsor ongkoh nah monyet nu ngarusak lain beungeut jelema anu sifatna saperti bagong. Waniannya paduli teuing dah heueuh. Ibu lalajo orai sieun ku orai. Nah hacing teh bu make jeung sieun ku orai padahal orai teh ganti kulit. Ngan sok teu ganti ngaran. Tah ibu teh tong geuleuh kana orai, da sifat orai teh sebenarnya aya di ibu. Geuleuh kana orai, sieun ku orai, rujit kana orai, ganti kulit ngaran anger orai. Pan pangaosan urang mah kitu. Ganti baju, ganti tiung, ari hate teh ganti-ganti, rudet anger, popolotot anger, har, geuleuh kana orai geuning orai na awak. Kartos. Teresep aing mah kana monyet, entong teresep kana monyet, justru monyet mah lucu. Sagelo-gelona monyet moal aya ngarekeb ibu. Ngan monyet boga sifat ngaranna sarakah, asongan cau dicokot ku leungeun kenca, asongan cau dicokot ku leungeun katuhu, asongan cau dicokot ku suku kenca, asongan cau dicokot ku suku katuhu. Sarakah beak ti karep. Tah, punten bisi kasindiran. Jadi lamun jalma geus bonghar tapi teu malire nu sangsara, teu mere ka yatim, teu nyadiakeun kasih miskin, dahar ukur sapiring, baju nu dipake ukur sakieu, imah nu dipikabutuh ukur kamar, tapi naha teu peduli ka batur, punten hayang buluan kabeh. Bener? Geuleuh kana monyet tapi kabeung mah sifat monyet aya di urang. Sedil kana bagong, tapi sakabeung mah sifatna aya di urang. Sedil aing makan bagong teh haram, daging bagong haram, tapi punten haramna daging bagong ulah dibawa sifatna kana awak ibu. Nyuluduk we dicarek teh. Tenang mang, alem. Ira kadar ceuk salaki teh entong senam atuh mah. Sakitu naon make jeung senam baju rang kedat rang kedut bujur monoyot bujal kaciri. Da bapak teh nyeri hate mamah ditempok ku batur teh pan ngalawan bebengok maneh da geus nu ngeunah mah maneh deui ngalawan nyuluduk we ngalawan tah jigana mun kitu mah bagong bikang jigana. Jadi sedil urang teh ngewa kana sato tapi naha mahal sifat sato aya di urang maka jrut turun parentah Allah datangna bulan Rayagung kudu aya kurban. Kurban lain sakadar mencit sapi, kurban lain sakadar mencit domba, tapi kurban teh kudu bisa mencit sifat sato nu aya na awak urang. Hartos. Ibu tara kurban keun bae teu boga. Tong maksakeun mah nya aya kurban menang ngajual tanah. Cicing we teu kudu kurban lalajo ibu mah ngan niatan sanajan urang teu kurban tapi na awak urang boga sifat sato. Geura pencit hari kane sifat sato. Nu kumaha sifat sato? Babadug, geuleuhan, rujitan, cuaan, teu akur jeung dulur, sok sato domba kumpulkeun 10. Pasea. Matak di dieu mun aya sok pasea, nah sia teh domba. Aduh. Aing mah demi Allah keheul tuh silih tuding teu eta ngawangkong tuh maneh cenah masihan urang. Tuh ngawara rangkong, heuh cenah hampura cenah moal kosea. Jadi nu disebut manusia teh atuh nu mana? Kadang-kadang ibu kudu guguru kana titingi. Apal titingi? Titingi toel ku ibu, ngaran-ngaran titingi ditoel hampura jug morongkoh. Sifat manusia teh lamun salah kudu ngarumasakeun kana kasalahan. Saha eta makhlukna bapak. Lamun bapak boga kasalahan ku ibu digeunggeureukkeun kumaha? Rumaos bapak lepat. Bener Pak? Lamun ieu tah geus apal salah geunggeureukkeun lain morongkol kalah kanyangangan. Ieu geus sidik salah teh manehna ge sadar kana kasalahan geunggeureukkeun ku salaki mah ulah kitu dah. Mah aing we lalaki nyaho di naon geus ka itu nyuduk ka di nyuduk kakara sadar alah bapak lepat kumaha ceuk bapak lebok
Di dia aya terjadi dua tugas, Pak. Lalaki tugasna kudu leuleus jejer liat tali, ibu tugasna kudu bisa narimakeun kana papagah nu ngaran salaki. Moal aya salaki mapatahan kana jurang kahinaan, pasti salaki teh mapatahan teh supaya ibu leuwih mulia. Ceuk salaki ulah loba kaluar ti imah ngajedog ku ibu. Dari ngaran-ngaran awewe mah hampura tugasna ge di imah. Lamun loba kaluar sirah pan jadi ranteng, urat jadi merengkel, bibir jadi manyun, hate jadi ratug, pira kadar nempot tipi batur anu anyar. Loba nganjang ka tetangga, pedah imah tetangga dibangun jeung dijieun, da datang ka imah teh sakali diocobrotkeun atuh, kursi batur mah ganti, tipi batur mah ganti, imah ganti. Nah, ari urang kuat kieu teuing sangsara sing tamat aya deuk panas teh, Pak, batur mah kursi ganti, tipi ganti, imah ganti, Pak, batur mah pamajikan ge ganti. Neng ka dia cenah tuh bisi teu kusruk. Matak nu kudu ku urang kudu bisa dipikeun teh sifat nu aya dina diri, sifat sasatoa. Justru ibu kudu sieun kudu era ku hayam. Bandungan ku ibu hayam, buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, nogna sumber vitamin, tikotokna eueur aduk, atuh tulangna pan ieu kaum seblak. Kabeh nu ngaran hayam naon nu teu manfaat, kabeh ge manfaat. Awak ibu beungeut glowing, parfum dipake, enjing-enjing ngenog, dagangkeun jug di warung. Bangkrut warung batur. Matak darajat manusia hampura, alus nu disebut manusia teh lamun geus bisa miceun sifat-sifat sato nu aya dina awak urang. Kene pengajian nu penting ungeuk di dieu mah aya datang ka imam wallahu alam. Kan ditanya ku salaki, ti mana tadi pangaosan sanu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus. Lain bab ramena imeh teuing sardiel. Tuh. Tah matak lalakon kahirupan ibu teh opat. Ibu boga jasad, ibu boga hate, ibu boga rasa, ibu ge boga wujud. Sekali deui. Jasad, hate, rasa, wujud. Jasad, hate, cingan belah dinya. Nah itu mah ngap-ngapan. Itu mah awak ibu teh opat unsur, jasad, hate, rasa, wujud. Alusna jasad, cantang tu alusna hate. Gorengna baju, cantang tu gorengna hate. Alusna imah, cantang tu alusna hate. Matak loba jelema baroga imah tapi eueuh nu nganjang, naha ku garoreng hate. Bener ibu? Rambut gondrong bukan pembohong, leuwih alus. Hatena jujur kajeun buukna gondrong daripada dijas make dasi ari aspal diharakan ternyata bangsat. Nah teu keprok. Alusna baju cantang tu alusna hate. Gorengna baju cantang tu gorengna hate. Matak baju mah da lain sagala-sagalana. Da baju mah kumaha nu make. Nana gerhana make kameja kieu, jaket kieu, calana kieu dipake ku kuring, alucu. Da budak ngora. Coba jaket ieu, baju ieu, calana ieu pake ku aki-aki, sok gaya. Jadi ternyata baju mah lain mahal jeung murah, gumantung anu make na jeung dina babaju punten ulah ai baju mahal ai sadaqah saeutik eta teh teu hideng. Seperti ibu we ari tiung denai baju denai HP Oppo ai kana hutang poho. Kongkorong kabeli, gelang ka PCR motor aya, rabeng nu nagih, asa capek bu. Bari teh panon teh bari nempon ibu teh sugan anu beulik gitu. Pek teh henteu ngadon borokotah. Jadi nu dipake ulah leuwih mulia batan gawe. Ieu teh keur nyieun masjid ibu kudu rada era, gedong sigrong tapi mereka masjid ngan saeutik era, sawah lega tapi mereka masjid samet era, duit naker tapi yatim diarantep era, harta boga tapi nu teu dahar diantep era.
tah al haya'u minal iman, jelema anu cicing dina hate mah sifatna bakal loba era, ustad ge bakal era. Sabab naon make jeung era, sok sieun inggis ku bisi rempan ku boa, loba nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama, cek agama ulah pasea tapi naha manehna jadi bobotoh pasea. Hekaharti da teu pati pangaruh ilmu teh henteu tanpa bisa ngarobah hate. Urang luhur ilmu kudu bareng jeung luhur budi bahasa. Urang alus hafalan Quran katalar, hadis kaaji, tanya hate, lamun hate ngewa kene ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, gerateangan ayat nu mana urang kudu ngewa ka sasama dina hirup. Manusia adalah derma wawayangan, lamun Semar datang ibu resep, nah abet resep ka Semar, hiji Semar mah someah, dua Semar mah asak hampura, tilu Semar mah nyaahan, opat Semar mah asihan, lima Semar mah dedehan, kagenep Semar mah tarangahina, lamun tarangahina batur, tarangaledek batur, tarageuleuh ka batur. Ibu resep karena sosok Semar, lol si cepot, ibu keprok resep bodorna. Tapi hampura lalajo wayang ibu rujit kasaha, mun lalajo si dorna. Dorna pan bibirna geueuh. Bibir dorna mah rada manyun ka ditu. Leungeuna bener nyekelan tasbih ngan kempreng. Sabab dorna karakterna sok ngadu doma batur. Jadi jigana lamun di dieu aya jelema nu sok ngadu doma batur, nah buah si dorna. Geuleuh kana dorna rujit, sedil ka dorna sedil. Tapi Abah Asep Sunanar ya beres ngadalang eta dorna dilelepkeun kana peti. Isuk libur poe Minggu dipariksa eta dorna, bajuna ruksak diganti, cetna ruksak dicet deui. Artina sabejat-bejatna dorna kuno boga nama diomean, tong geuleuh sanajan batur nyieun dosa, tong rujit sanajan batur maksiat, tong ngewa sanajan batur nyieun kasalahan. Nah urang teu boga hak ngewa kana kasalahan batur, bisa jadi Allah nu boga nama ngomean. Ieu mah batur salah urang nu ngomongkeunana atuh sarua teu hidengna. Batur salah boga dosa ku salahna, urang boga salah ku ngomongkeunana heuh teu hideng duanana. Justru lamun batur salah urang kudu nyokot pelajaran tina kasalahan batur. Ibu bisa awet rumah tangga lalajot di mana? Lalajot di jelema nu cerai-berai na rumah tanggana. Hamur jalu gunta ganti lalaki, mun lalaki hamur bikang gunta ganti awewe, tah lamun kuring teu hamur da acan. Cek ibu teh Pak, nah di situ rumah tangga teh gur-gurai jeung pasea, pan salah teh pasea teh kadenge ku ibu. Pek jadikeun pelajaran, batur pasea gurger jeung salakina. Cek ibu, urang mah Pak ulah pasea jiga si itu. Cek salaki teh heueuh mah kuat gandeng unggal peuting paseana, tapi anehnya mah kaloba anakna heueuh ngan harasem beungeut, heueuh meureun mah nyieun bari baeud. Kunaon ibu jadi tara pasea? Lantaran lalajo salahna batur. Jadi kesalahan batur teh jieun pelajaran hirup keur urang supaya urang teu nincak kana kasalahan nu sarua. Ieu mah geus nyaho batur salah ku urang diomongkeun kapangih urang ngomongkeun kasalahanana, akhirna urang diontrok der pasea, naon untungna? Bener? Cicing ya kudu nepi ka ngarti ieu teh. Geus apal batur teh salah ku urang diomongkeun kasalahan baturna, akhirna kapangih ku si itu yen urang nu nyebarkeun kasalahan, akhirna diontrok, diadu, di-RT-keun pasea nepi ka 2 tahun teu beres-beres. Naon untungna? Matak teu meunang nyaritakeun kasalahan batur da moal aya untungna, teu meunang nyaritakeun aib batur da moal aya untungna. Mending oge ayeuna mah lalajo kana kagorengan jeung kasalahan diri sorangan. Urang ge leuwih numpuk kagoreng patutan batan batur. Weh. Tempo keprok geus mimiti kasindiran deui jigana ieu. Keur naon make jeung kudu lalajo batur. Batur tara salat urang nu ngomongna, batur tara ka masjid urang nu ngomongna, batur tara pangajian urang nu ngomongna, batur tara di jilbab urang nu ngomongna. Naon untungna keur urang? Justru hayang untung mah mun batur salah urang ulah anepi ka ancrub nu sarua kana kasalahan nu sarupa. Bener? Kesugahan we atuh ku pengajian kita asup kana hate. Tuluy isuk deuk ngomongkeun batur teh astagfirullahaladzim. Cinta kunaon ibu teh tulus pah kamari pengajian jempe. Aya 2 poe mah aya saminggu ka itu mah paduli ustad lagi geus eueuh ieu.
Ibu ayo ngomongkeun batur dosa, ngahina batur dosa, panas ku harta batur dosa, ngaledek lak-lak dasar ka batur dosa, geuleuhan cuaan ngewaan dosa. Geus apal nah teu eureun. Ayo nyieun alasan buruk. Nah geus apal dosa tapi nah urang teu eureun kunaon? Hilap. Ma tadi dia orang perlu diajar bab hate teh ibu. Sabab jasadna, hatena, rasana, wujudna. Lamun tina jasad ngomongkeun bismillahirrahmanirrahim, kalian nyebat asma Allah nu mawalas tur maasih, turunkeun kana hate, maka urang niatan deuk nyaahan, deuk asihan, deuk deudeuhan. Boro-boro ka papada manusia anjing buduk di jarian butuh dahareun pek bere. Kahartos ya. Katempo aya anjing alungan we dahareun, insyaallah moal ngegel. Matak ilmu bismillah lamun geus cicing dina hate, hiji moal aya nu ngadek. Sabab ilmuna nolak pangadek, kadua bakal bisa ngapung, katilu bakal bisa nurus bumi, kaopat bisa ngaleungit. Ilmu bismillah teh eta ibu ahengna teh hiji teu teurak dikadek, dua bakal bisa ngapung, tilu nurus bumi, kaopat bakal ngaleungit. Ku ilmu bismillah kali nyebat asma Allah nu mawalas tur maasih bakal leungit egona. Moal asa aing pang benerna, moal asa aing pang alusna, moal asa aing pang pinterna. Naha jadina manusia aya nu ngajadikeun, pinterna manusia aya nu minterkeun, daekna manusia ge aya nu ngadaekeun. Ari urang deuk ngaku naon coba? Beunghar dibeungharkeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun, mampu ge dimampukeun. Urang deuk ngaku naon? Ternyata tina ilmu bismillah bisa ngaleungit teh manusia kudu bisa ngaleungitkeun egona ku ilmu eta. Ku bismillah teh kudu geus leungit ego urang. Hayang ngahina tara, hayang ngaledek henteu, deuk benci teu tulus, kanu ngewa ngadon cinta. Nah itu teh bismillah geus cicing dina hate. Kahartos. Cicing ye kalem. Geuning eta bismillah ge bisa teterak dikadek, lain hartina datang peso tuluy ditojos geuning neurak lain, tapi teterak dikadek hartina teu keuna ku pangadek batur, teu keuna ku panghinaan batur, teu keuna ku pangledekan batur, teu keuna ku cacian batur, moal kapancing sanajan disebut bagong sekalipun. Unggul ilmu bismillah teh. Ilmu bismillah teh moal teurak ku dikadek, artina moal teurak ku omongan batur, moal neurak ku panghina batur, kunaon batur ngahina ka urang, keun bae bisa jadi Allah deuk mupus dosa urang ku hinaan si eta. Matak lamun isuk ibu dihina datangan nuhun pek hina aing sing nepi ka jeding. Ngan lamun sia teu eureun didagor. Apanan urang mah kudu guguruna ge kana daun ragrag. Daun ragrag kadunya, dunya teu katutupan ku daun, tapi lamun daun napal kana panon maka dunya moal kaciri. Cicing, urang diajar mikir ibu. Daun ragrag kadunya, dunya moal bisa katutupan ku eta daun, tapi lamun daun napal kana panon, dunya moal katempo. Nalika jelema geus boga sifat ngewa, saalus-alusna ibu keukeuh moal kapake. Nah, geus katutupan mata batina, ibarat bapak geus beger jeung awewe sejen. Baheula bapak keur beger jeung ibu, sanajan ibu digamis dikorehan, sanajan ibu dijilbab dilaan, sanajan ibu keur sare buni dibukaan. Kubogo hiji waktu salingkuh jeung awewe sejen, sanajan ibu tataranjang hees kumaha ceuk salaki di calana. Deuk seksi hareupeun salaki moal kabita. Deuk make make up, deuk make blush on, sesengitan, anger bakal saban geureuh, datang ke kamar kuat asa bau bonon. Tapi nalika baheula salaki keur bogoh kajeun bau kelek, kuat dianggap parfum Amerika. Ya. Jadi artina jadi lamun ibu hayang apal salaki geus mengpar ka hati yang lain enteng. Cobaan we ibu sing seksi hees. Tangke bakal digeng ngewa sare teu kuat kararitu teuing. Artina geus eueuh pika bitau. Tapi nalika baheula salaki keur resep keur nyaah, heupan ibu ge apal sorangan. Bener. Kitu we diajar mah atuh.
Matak bismillah teh ampura kudu bisa ngaleungitkeun ego, kudu teuterak dikadek, teuterak ku omong batur, teuterak ku fitnah batur, teuterak ku hinaan batur, teuterak ku ledekan batur. Batur ngahina ngaledek nyaci jeung maki lalajoan tuh hiji daun rag-rag kana dunya, dunya moal katutupan ku daun, tapi lamun daun apel kana panon dunya moal katempo. Saalus-alusna ibu nyieun kalakuan di singarepan ku jelema nu kotor hate moal kapake. Asli sok RT. Kajian RT ngabangun masjid, kajian RT ngabangun madrasah, keur jelema nu alus hate hebat euy RT bisa ngompakkeun warga ceuk nu alus hate. Kumaha ceuk nu goreng? Moal matak jadi lurah kikituan oge. Kahartos di singarepan ku jelema nu kotor hate moal aya balik ceuk. Nana gerhana deuk make gamis deuk make udang ge da moal kapake moal. Nah hate leuheung di udang. Make gamis leuheung di gamis. Jelema tara ka masjid tuluy daek ka masjid leuheung ka masjid. Eureun deui tuh ceuk aing oge eureun. Moal aya balik hirup jeung jelema. Matak ngeus aya nama urang pere tina penilaian manusia. Bener? Naon hartina di alam dunia disanjung batur, dipuji batur, terkenal hareupeun batur, hareupeun Allah lain sasaha. Matak urang mah ngeus hirup mah tong hayang kapake ku manusia, tapi kudu kapake mah ku Allah Ta'ala. Kudu asup ya. Tilu ilmu bismillah teh ternyata bisa ngapung. Aing ngapung teh lain ngapung awak da teu boga jangjang, pecakan we RT naik kana suhunan. Tuluy maca bismillah gua gubrageun maneh modar RT. Cek biji bismillah bisa ngapung teh maksudna ngapung perasaan, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema nu boga bismillah moal ngantep batur lapar, moal ngantep budak batur teu jajan, moal ngantep batur teu boga imah. Bismillah tumbuh tah ieu oge jadina masjid itu kunaon? Ku bismillah. Bener Bu? Geus beresna kakara alhamdulillah. Bapak nikah jeung ibu teh ku bismillah, pan geusna mah alhamdulillah. Pasea wae. Tilu tah bisa ngapung. Kaopat nurus bumi, aya nurus bumi teh teuleum. Tah jalma nu maca bismillah teh bisa neuleuman hate batur ibu. Tah ieu abdi rek teuleum ka ibu. Ieu teh nu loba hutang loba ieu teh. Nu keur pasea jeung salakina naker, nu keur beger wae aya ieu. Nudu koprok. Cing orang hayang deketan geranya neuleuna ye. Nu keur boga hutang. Nu isuk setoran. Bang Emo nu keur beger. Kumaha Bu? Henteu abdi mah kitu anadalin ka ibu. Jeung piraku ibu geus kolot beger wae atuh. Teu cenah mah tara beger. Nya piraku geus kolot. Mun budak ngora deuk beger ga aya pantes. Ari geus kolot datang kuring sareng Ustad jiga nu hayang dijongklokeun situ. Jadi nurus bumi teh teuleum kana hate batur. Kumaha lamun urang ngomong kieu nyerieun moal nyerieun tong ngomong. Kumaha lamun urang bersikap kieu geunaheun moal geunaheun sok bersikap. Kumaha lamun urang nganjang kasih eta bari keur kaayaan kitu daekeun moal daekeun tong nganjang. Ya. Tah urang teh tara maca eta. Geus sidik awakna teh montok gede, der ngawangkong ejeung dreum. Atuh puguh asa kasiniran. Geus sidik kulit pamajikan teh hideung lestreng, der make jeung dibanding-banding jeung bool katel. Atuh puguh didagorkeun. Jadi memang ngomong teh teuleuman heula hatena, kira-kira ieu ngomong bakal geunaheun pek omongkeun. Kira-kira urang ngomong batur moal ngeunah tong diomongkeun. Jempe berharga daripada nyarita sampah. Weh. Jempe lebih berharga daripada nyarita tapi sampah. Isuk ngariung kamari ceramah nana gerhana heuh. Eta ustad teh.
mereka asa genah karena celi tah omongkeun bab nu kitu na kasep gening genah kana hate ngan cek nu belah dieu heueuh nya beda jeung beungeut RT gitu tah jadi nu dosana teh belah dieu tong sok kitu euy teh eta nanagarana teh umur seberapa tahun 40 san kawin gitu ya cek aing oge iya ulah nyarita antara kawin jeung acan kanu kajelema nu acan da nyigeung teh agang eta garwa tos nikah lami teh paingan paing tos keur 5 sasi mah kieu tah lamun geus 20 tahun kieu salah ke di mana manehna di mana jadi karek 5 sasi pernikahan masih kan mempertahankan keromantisan jika nama can apal harga token tah lamun RT tah pamajikan ting di mana di dinya we cicing nanti mana nah ibu menikah tuh hayang romantis juga iya tah Yuswa sabaraha tahun Yuswa 25 teteh 18 25 pas cukup 25 aja cukup cek aing oge dipokeun ulah waka ngomong lamun mata nyeri hati maneh 40 ibu mesti rek balik ka itu ampun cing diajar nu kitu pirage diajar nurus bumi teuleum karena perasaan batur kira-kira mun urang ngomong genaheun pek ngomong kira-kira mun urang ngomong moal genaheun tong ngomong jempe lebih berharga daripada ngomong statusna runtah tong sok nyarita perkara anu teu penting ieu mah sidik tiung tatang nyengso kunaon mana nyengso penting teu irnit ka jalan panggih jeung nu gelo haha ya nu gelo penting teu cek nu gelo teh aing geus sidik gelo coba mana yang sarikeun aing edan maneh teu penting Pak geus sidik batur tara ka masjid dekul diomongkeun penting teu geus sidik batur tara pangajian dekul digibahkeun penting teu matakna jelema anu mampu nurus bumi teu hayang ngomong sakirana lamun teu penting ya mah tuh dah ampun ka pamajikan peda awak kitu ge nah kuat jadi wawag awak teh tong gitu angguran mah istri mah kudu loba dipuji mamah bede-bede teh asa beuki geulis asa jadi lamun montok pan kasih geung tah sebutkeun asa beuki seksi mamah padahal hati mah ngabatin tuh teh ditinggal-tinggal mah aduh eta halis kuat ngajeler paeh jiga hileud orok eta panon kuat borelak di jerona aya naonan mamah eta kuat jiga bulan purnama padahal mah naon teh di jero teh aduh eta lamai mamah saya lamun jempe mun diangge wiridan kuat bercahaya padahal mah geunteu aslina kudu loba dipuji nah da bebengok ieu mah hayangna dihina saeutik cerete sabulan kahina saeutik jedud saminggu tong hees jeung aing tadi ngahina karena awak aing beuki keneh mah tong kitu suad mah mata nurus bumi teh teuleum kana perasaan batur sok balikan deui bismillah teh bisa ngapung perasaan bismillah teh nurus bumi teuleum kana hate bismillah teh teu teurak dikadek teu teurak ku omongan batur bismillah teh bisa ngaleungit kudu bisa ngaleungitkeun ego kartos tah ieu teh jelema beres perang asli ibu teh ieu teh beres perang kunaon ibu jadi daek pangaosan geus beres perang ngalawan ngedul kunaon itu masjid ngawujud meureun urang dieu teh ada rimpak jeung sedekah nempel-nempel sautak saeutik geus beres perang tina pedit tah nana gerhana teh ieu teh keur perang
perang naon kuring apa sejarah Nabi Muhammad beres ceramah di banan doma di tengah jalan inu menta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk Nabi yeuh keur maneh ieu teh perang poe ayeuna kuring bakal menang dus jeung amplop penta ku ibu tadi jalan eta Pak Ustad naon eta dus eta naon amplop pan Nabi mah kop keur maneh tak kumaha lamun kuring kumaha ceuk kuring kepo lol cek ibu teh kadiekeun atuh pan Nabi ge dibikeun cek saha cek ibu heuh saha nu dibikeun Nabi ari ieu nana jadi Nabi mah dipegat ku jamaah dibikeun tak ibu cobaan pegat di dinya nya insyaallah abdi mah deuk neangan jalan ka ditu Cimanggung Cipanggung jadi ieu teh kuring teh sebenarnya keur perang matak jelema nu hade adalah lain perang jeung batur jelema nu hade perang jeung dirina kunaon itu mah masjid ngawujud urang dieu beres perang ngalawan pedit ngan nyata aya tatangga can anu can mere can udunan ti awal nepi ka akhir tah eta teh can anggeus perang teh berarti si itu butuh balad yuk urang bantuan ngarah perang yuk kartos gitu mata hakikat kehidupan ternyata aya dina hate aya dua kalimat syahadat kumaha ibu asyhadu alla ilaha wa tah sing asup kana hate asyhadu abdi nyaksi an la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Gusti lamun teu aya di pangeran angin Gusti Allah berarti moal aya nu mampu nakdirkeun iwal Allah moal aya nu mampu ngabeungharkeun iwal Allah moal aya nu mampu nyapetangkeun iwal Allah moal aya nu ngajadikeun iwal Allah tong sok panas ku takdir batur kabehanana ge kun payakun ti Gusti nana gerhana bajuna kieu ai kudu jadi penceramah mah jadi RT digamis diudang da moal aya nu ngulem malahan isuk RT make gamis make udeng gegele merengan kumaha ceuk ieu aduh RT anyar tobat takdir lain ayana bajuna takdir lain ayana udengna tapi takdir aya dina kun fayakuna 1000 jelema ngahalangan yen Pak RT ulah beunghar kun fayakun Allah kudu beunghar punten nu 1000 gering pikir jeung capek hate bahkan loba geringan mikiran takdir batu matak sumber gering mah lain dahareun sumber gering mah hate teu narima kana takdir batu pan ibu ge ai kahayang mah boga salaki kasep jeung beunghar geuning nu tulus mah nu petot leg-leg we anu aya hanas banget di gluwing-gluwing hanas parfum anu mahal baju anu bermerek ai jadi jeung nu petot keun bae da Allah mah maha deuk nyalametkeun ibu moal sanggup lamun diberek asep jeung beunghar hiji bakal galak ti muru 2 WA bakal dipariksa telat balik ge bakal dicarekan coba jeung nu petot deuk balik heug henteu kajeun malahan mah anu kasep salingkuh nyerina beak ti karep anu petot salingkuh ngadon atoh jug sia kawin jeung itu merdeka aing bener jadi aya hikmah di balik eta tarimakeun kana takdirna masing asyhadu anna Muhammad Rasulullah asyhadu abdi nyaksi anna saestuna Muhammad Rasulullah utusan Gusti Allah ibu aya beja salaki ibu salingkuh tong wara percaya tanpa saksi jijing ibu teh ngadenge berita ti tetangga euy salaki maneh teh kumaha cirina kumisna ipis irungna namru tuluy buukna botak tengahna karesepna lepis kameja kotak tuluy jaket nah saka aing eta mah geus ulah ngarang urang euy salaki maneh teh kumaha cirina gendut terus resep di batik terus bookna sabelah kagigir terus rubak sukuna tah Kak Neng teh bakal aya nu ngomong gitu oh anu katempo ku urang meureun aya naon kitu urang tadi nempo keur ngabonceng awewe leuwih geulis tibatan maneh Neng ulah percaya nah tanpa saksi itu bohong matak urang bersaksi anna Muhammad Rasulullah aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah jadi fungsina saksi teh keur nembongkeun alat bukti
Nabi Muhammad bager, maka orang sebagai saksina orang nu kudu bager. Nabi Muhammad sabar, orang jadi saksina maka orang kudu sabar. Nabi Muhammad hebat, orang kudu jadi saksi kehebatan Nabi. Nabi Muhammad asa hampura, maka orang ge kudu jadi alat keur mbuktikan Nabi Muhammad aya yang di urang terjadi asa hampura. Tilu eusina gra seuri kanu baeud, gra mere kanu pedit, gra nanya kanu tara. So, talar. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Sakali seuri alah. Nah karek dua. Dengekeun heula tuh. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Sok. Mudah-mudahan neurak. Balik ti dieu salaki ibu baeud. Nah mah jeung baeud nyangu acan, masak acan, ibu jeung teu bebeja. Hayangeun dahar poe ieu pepelengkingan nyokot boboko kosong, kompor teu hurung, minyak oge sarua, listrik nit-nitan, pamajikan eueuh nyol kana huluna. Babangok pamajikan ka mana? Datang ibu jam 5, panjuk meneleng, di mana? Nuker amak mah kitu ibu, di mana? Ibu ka pancing, di mana? Baju kieu pangaosan, sia nu tara datang. RT datang, maneh nu cadu datang. Nah hayang naon? Hayang dahar ngokod sorangan. Bae ngajajah ka pamajikan eta ladang ngaji. Kuduna mah salaki baeud teh ibu nu seuri. Jeung da teu mungkin lalaki make jeung baeud, nah era ku kumis. Kumis badak baeud jiga lele useupeun. Mun pamajikan kumis eueuh deuk baeud ge alus, jamotrot aduh 7 tahun kuat jigah jamudeg bitu. Salaki mah buat baeud teu meunang, kumis panjang janggot boga, baeud ngeunteung jug jiga lele useupeun. Ngan lamun terjadi salaki baeud, ibu kudu ingat kana ceramah kuring, seuri kanu gewat beberapa katakan degung sirahna maneh baud siah baud kuaing baud. Insya Allah lamun ibu kitu kasalaki didagor termos ibu. Maksud seuri kanu baeud artina tong sok ngaladenan kagoreng patutan batur, mun bisa kagorengan gera bales ku kahadean kartos. Jadi kema lamun salaki baeud tungguan geus isya ngarah seuri geus tong jero teuing iwal RT nu apal bab eta. Mere kanu pedit, ibu lamun hajat lamun bisa tong dituliskeun ieu mah mimin 15, jemaah 17, ijah 20, esi araya kabeh, lilis aya kabeh, sok bejaan empon bener ngaran-ngaran Sunda mah teu kudu lieur, araya kabeh tina oo aya kabeh aya, aan, iin, uun, oon aya kabeh teh salemur ieu teh komplit tina o teh. Hiji waktu aan 15, iin 17, oon 20. Hiji waktu itu hajat. Cek salaki teh mah bere 50 karunya. Kumaha cek ibu? 50 nanahaun teu heula catetan. Batur pedit, urang pedit. Pan ibu teu resep kanu pedit? Heueuh nah bet nurutan. Tah poin kadua teh kudu seuri kanu baeud, kudu mere kanu pedit, tilu kudu nanya kanu tara. Balik ti dieu aya tetangga nu tara nanya teuing kunaon jatetet wayahna gedor ka imahna geus magrib. Tah abdi membaca psikologis ti dieu ka itu mah eueuh masalah tah eta nu tiluan tah. Palebah ngomongkeun kudu nanya kanu tara. Berarti eta pelaku utama.
teuing teu nyaho. Makin curhat ongkoh segala lieur. Nanya ka nu tara, bisi aya tetangga tara nanya ka ibu jug biasana mun urang aya milik, rezeki ngocor, usaha lancar, salaki bager, bakal tiba-tiba batur aya nu ngewa demi Allah. Heueuh ulah keprok tamuh bari maraneh kitu teh. Sok era rasakeun maju ekonomi, berubah gedong, motor boga, sawah lega, bakal aya nu kajadian jug tiba-tiba ngewa tanpa dosa. Ditanya teh cukup kukunyem ti mana? Lain eta golongan eta kurame ngareret ka tukang ongkoh, kareup ongkoh, maneh lamun aya jalma tara nanya ka urang mah tong eureun nanya we. Nuju naon ceuk? Abdi mah bade ka Lebak. Meuli kongkorong anyar. Dalah engke lohor baliknya mawa motor alus. Kajen situ tuh ngomong, beuki kaduruk ibu hatena teh. Capek jelema nu boga panyakit hate mah capek. Tah pindah ka dieu penyakit silih tunjuk. Jadi lamun batur tara nanya lain artina urang ulah nanya tapi tong saruwana. Kartos madak gedor ke jam maghrib rok assalamualaikum waalaikumsalam aya naon lain biar geus rama jeung nana gerhana yen urang teh kudu nanya ka nu tara babang kemarin 2 tahun tara nanya ka aing kunaon aya sia eta mah atuh lain ngamalkeun nyesatkeun gitu. Maksudna teh tara nanya sok nanya ka nu tara teh dibalik kejahatan batur gera bales ku KHD. Kartos tah ladang Isra teh eta bu da Isra teh perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi urang ge ieu memperingati Isra Mi'raj kudu berjalan. Di mana urang berjalanna? Tina salah karena bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jadi alus, tina pedit jadi bager, tina goreng kasalaki jadi becreug kasalaki. Matak bubar ti dieu gewat assalamualaikum waalaikumsalam gewat tangkep aya cek salaki bakal nanya kunaon ai mama tobat budak geseuri bae ciri nangarti heude teuing si dede mah lain seuri yang serikeun urang yang serikeun indungna tah. Apaan berubah? Subhanalladzi asra bi abdihi layla minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina kitu pan dalilna teh. Nah jadi Isra berjalan ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa urang ge kudu berjalan tina salah kana bener tina kedul jadi tina pedit kana tina goreng kana ingat-ingat bisi ibu goreng kasalaki wayahna bubar ti dieu sing alus. Naha panyakit ibu-ibu mah kapeuting nakeut mah ngajedog korea mani teuing lamun aya awewe sarupa kitu maka malaikat milu ngutuk ka ibu samemeh pasalakina seuri deui budak kakolong kokod atuh kokod hayang kadagor iya mah pengajian teh kupi kaseureun wae demi Allah yang hayang seuri we nempo ieu ya aduh jamaah ampun sok geura Isra berjalan di mana berjalan teh tina salah kana bener tina kedul jadi tina pedit jadi tah sok mun bener ieu Isra itu masjid 15 kali 5 leutik maghrib engke bakal loba jelema nu daek naha nu kedul jadi daek pan Isra tah lamun engke maghrib beuki eueuh tah ari Isra teh naon atuh RT
ukur ngayakeun pangaosan nanagerhana ulem sound system tagogeun rakyat udunan gitu berarti Isra teh nu untung iwat sepihak saha sepihak nu untung pan bubar di amplopan untung balik ai urang dia aya untungna eueuh nu aya ge rugi udunan tamu nu digemol ku urang matak sok sing aruntung tina ladang Isra teh nu pedit jadi bageut nu salah jadi bener nu goreng kasalaki jadi alus nu kedul matak ieu masjid demi Allah bakal pinuh geus Isra teh ngan lamun engke di jerona aki-aki wungkul oh ngan tiluan tuh aya geuning eta nu apaleun ngan tiluan berarti RT gente urangnya tah RT juga amakeun awas sia mah cenah ku aing tingali isuk diteluh artinya Isra teh berjalan maka urangnya kudu berjalan dan nurutan Nabi Muhammad berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hese urang mah atuh berjalan dina kahirupan we salah jadi bener da kedul jadi daek teu balik jadi balik pedit jadi bageut maka hayang ngangeuskeun masjid ieu teu kudu loba barang penta di jalan teu kudu minta kabatur ibu teu kudu heubeul sabulan mun di dieu aya kakak 200 kakak kali 10.000 geus sabaraha 10 kali 200 2 juta tapelkeun kana luhurna beulikeun kana semena ngawujud RT tapi da lain RT nya nah atuh tadi ungeuk wae wah teh hayangan jadi RT yo mangga we cenah kopi cenah bere sidik urang teh mencoba nyebut RT kada teu ngaku RT ungeuk tuluy RT muncul urang mah nolak tadinya RT lain gitu Pak Ustad abdi lain RT ieu mah RT teh geus beres masjid mah bisi gandeng kana ceuli bikeun we sakalian jadi DKM meujeul jadi DKM teh adan mah teh hoak da preman atuh teh da adan di alus-alus mending hese nu ka masjid teh ayo adan pelengkang pelengkung Allahu Akbar Allah nu ka masjid teh tah robah adan Allahu Akbar hudang jelema kabeh rabeng ka masjid tah wayahna nya teh adan kitu lain mah di masjid teh abah we palawargi sadayana wirehing abah tos di masjid gara-gara rugah urang di depan subuh beletuk pan eling umat baru-baru ibu urang gitu kuat yang seri sakedeng deui Idul Fitri takbiran bah udah ngora Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar coba nu tadi takbir Allahu Akbar pangatur lagu Bang Jejak acara tah alus sok takbiran kayak gitu sok Allahu Akbar walillahil ham dek ka masjid mu alo insya Allah lamun teh DKM dipecat hari tak keneh ya budak milu seuri berarti atoh bae jang ya atuh ka masjid wae can aya wae atuh nadoman sifat-sifat Allahnya wujud kidaba empak tung ting domba empak tung ting domba empong pak tung ting sesok ngomong wujud kidaba empak tung ting domba empak tung ting domba empong pak tung ting domba empong pak tung ting domba mbah boba boba mbah bo mboba mbah ba domba empong pak tung ting domba empong pak tung ting domba empong pak tung ting domba empong pak om pak boba bo empong pak bom pak boba mbah bo mboba mbah bo mboba
tuh baseuh tak karpet kacai kayak itu susurian kuat jerit baseuh tak karpet kacai di urang mah pan gitu tak ieu teh hadroh teh keun bae sok di masjid memeh magrib teh gitu tah pek jadi haneutkeun ieu masjid teh nya ku budaya di urang we haneutkeun ku pupujian ku nadoman gitu atau setengah 7 can aya wae nu ka masjid tuluy abah eling umat atuh nepi ka jam 7 eling umat nepi ka setengah 8 aing teh can magrib haneutan ieu masjid teh lebar bari gede loba jamaah teh moal katampung sebenarnya sabab Nabi Muhammad ge isra teh ti masjid ka masjid Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa mi'raj ai mi'raj teh naik ka mana naikna ka Sidratul Muntaha deuk naon deuk di titah salat matak masjid deui fungsina teh keur salat keur bapak-bapak wayahna ka masjid salat pingpin imamna ngan imam kudu bijaksana tempo aya budak tempo aya aki-aki ulah rakaat pertama Al-Baqarah alif lam mim RT nu pangheulana ngejat lila imam rada gelo mah kitu atuh punung imam itu teh kumaha akhirna nyerenkeun lamun urang salang imaman sok kumaneh ieu pepeuleuk pan ka hareup aya nu dibacana teh al ikhlas we haben qul huwallahu ahad Allahus samad ai rakaat kadua meureun magrib teh hayang anas ngan poho deui atuh ngareureuh heula ka jamaah bae qul hu deui oi ari jamaah meureun da teu apal naon-naon jeung sieun ku preman mah sieun dikadek mangga we cenah lajeng nah da beres salat teh kuat pada nangkep hade cenah teh maneh leutik-leutik yang imaman kapake nah mah jeung kapake tere sakedeung deui ieu Idul Fitri sakedeung deui taraweh imam teh sing bijaksana di tukang teh aya budak aya bolon aya nini aya aki-aki ulah dapon maneh apal Al-Baqarah dibaca kabeh ulah maneh dapon maneh apal Al Imran dibaca kabeh nu ponok-ponok we ti Al Ikhlas Anas Al Falaq Al Asr nu kitu we kapake jadi imam teh ya Bu sok geura sok tarawih nepi 3 subuh tah insyaallah si eta teu pangheulana balik tah moal teu nace balik lila aing hoream kitu tah sok makmurkeun ieu masjid teh kumaha makmurna ku dieusia aya diniah cenah di dieu teh eta budak ibu cenah ngaji nya ari budak teh sakola tah geuning jebleh budakna ari budak teh sakola dihoak disentak disengor nah ari budak teh ngaji nepi ka enjoy ai budak pinter bahasa Inggris dibangga-bangga ai budak teh bisa ngaji eueuh bangana asa teu harideng jelema teh sok wayahna neng ngaos nya ngaos teh saha pak guruna di dieu geus aya guruan can RT teu eta geuning nemalan disebut RT bener hayangan tuh wakilnya wakil mata ngadoan teh hayang teh RT sing sibuk cenah hiji dua ngaraosnya aya tos aya guruna di dieu Ustad saha namina Ustad Udin Yudi Rudi keneng Rudi Udin budak teh Rudi mana Arab ngabejaan teh Udin Rudi tuh nu bener mah Rudi mau jeung Udin mana ieu cek hate budak sia ge lote cenah Ustad Rudi nya ngaraosnya sabab ibu teh bakal leungit bakal maot ibu teh bener Bu ibu teh bakal maotnya bener bakal hejuk atuh ayeuna ari budak ieu teh pendidikan nu pangalusna teh indungna budak leutik orok hayang dijilbab ternyata indungna dijarilbab ieu mah geus 40 tahun mung dijilbab ternyata ninina dibeureumah padahal ieu teh pendidikan budak teh diserenkeun ka indung jeung bapana meungpeung di dieu aya diniah sok arasupkeun
ulah dapon maneh karunya capeun budak teh kudu ngapalkeun can SD can SMP ka mana teh balik RT euy balik deui moal teh ngaraji seueur rencangan nu ngaos di dieu tuh dipanggieunkeun tuh bangunanna ge nya ulah hareureuy kudu bisa ngahargaan ka sepuh darengekeun neng ya kupikeun komo ulah waka beger nya tong nurutan anu tukang letih keneh ulah main HP bisi dibawa ka birik militer nya ulah jiga nu belah ditu tiktokan wae bari salaki mah ngek nangun jagong nang jangun bawang nah dibalikan karena kuota di jalan teh keur kieu we ayo jing ayo ayo jing salaki mah ngek dengan duit riweuh cicing da urang mah keur mapatahan budaknya deh nya ulah kitu nya ulah sosorongot nya lamun dibere ceceh tampa ulah jiga nu gigireun dede dibere duit leutik teh kuat being meh kana saha nu gigireun dede teh nya kaditu jeung kaditu nyeting saha teh nyaho urang ulah baperan ulah nurutan nu tukangeun dede nya sok reret ka tukang saha saha mamah ka dieu teh henteu ka dieu bapak ka dieu be ya nu henteu bapak henteu bae dede ludeng ka dieu nyalira dianteur kurang rencangan oh komat kudu ngaji nya tuh ai teu ngaji mah tinggal nu pengker nepi ka ai ngaji teh ari ngaos teh judul engke panungtungan jadi maot jelema sok ngaji nah RT kira-kira teu wani maka jeung ngerahkeun pasukan kuat hayang jajan alah aing betul kuat ampun tak itu budak anu papatahan kabur budak ayeuna mah meureun ditita kudu di tukangnya di kieu-kieu juk balik Allah ampun atuh aya nu aya tah ngaosnya sabab maot teh pan maot teh mawa la ilaha illallah la ilaha illallah teh aya teh dina ngaji lamun teu ngaji bahaya maot keur ngomongkeun batur keur ngagosip tuluy dicabut nyawa ditanya man rubuka saha maneh capek masjid pangeusieankeun madrasah panglebetkeun ku saha lebetan tah ku barudak-barudak ieu nya ngeusahan abdi rek ini deui ah kumaha urang mah jeung ka mana dari namiluna gitu hayang kudu mawa lain meneh kitu ibu teh horea me mawa ibu deuk naon ayo edek onaman ku aing gulutukeun tadi sawah ampun sing sarehat bu sing paranjang yuswa pararek milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi sakitu nu kapihatur bobok sapano naon hayang keneh kurang tanya hoyong duit kata bu sabaraha bu tabu genep oke oh siap tenang nepi ka jam genep cenah keur itu duaan hareup jam genep tah keur urang mah urang baralik keun antep manehna cenah naguk nepi jam genep paling nu ceramahna botol dek ngeusan dede make jeung balik deui sing saroleh salam baktos ka saroge ibunya
sing sehat lahir batin dunia akhirat. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup luhur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggal di pamrih hampura anu katada billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau asal. So. Allahu Akbar.